Eh, hideung musuh kumaha teh asup menang-menang deh ka euy. Mana make umpan naon sia? Cacing aing teh sia bukan teu. Deung dek asa curiga nguseup tadi aya manehan mah teu meunang-meunang. Emang naon uing hubungan aja nguseup? Soalna awak maneh mah badag, jadi we logis sieun ku maneh. Anjir sia hina kayak di kram. Oh, hampura da deung, maneh mah bener da badag nyawa ku nya. Eh, teh ya. Gini, gini, gini. Ayo, kena kawan aja. Kram. Uing maneh sia Kram euy. Nguseup di tadi teu meunang-meunang we, geus bara kali pinah. Aya meureun 10 kali mah. Pancek dewek ge sieuneun gara siaan. Pan sia mah awak badag jadi we logis sieuneun. Eh sia teh nyaho Kram, badag gene si Sabuy jeung uing ge. Ya, dang dengekeun aing ngomongnya. Ari si Sabuy mah badag ku bujur, ari sia mah badag sagalana. Aing mah teh yang nyaho da. Pokona si Sabuy panggedena ge nya jangkung, nya hideung, nya hirup deh. Aing kesel Kram ka si Sabuy teh. Hor ari sia karang ngapulutus ka aing gehet, ari sia boga salahna jeung si Sabuy. Ah, da Kram, pokona mah aing boga masalah jeung Sabuy teh, kesel aing si Sabuy teh, awas we lamun lewat ka dia diajak gelut ku aing mah teu wani si Sabuy. Penekel ieu. Ah bener sia deung, lamun ari Sabuy lewat ka dieu rek diajak gelut. Heueuh, Kram, ku aing si Sabuy rek diajak gelut, pokona mah lamun lewat ka dieu ku aing rek babeg batu itu tuh. Sia tah dodong ngomong yang beladagan gitu sia. Ah pedog kita nggak ingin datang naon. Aduh, weh, sayang kayaknya. Ih, kayak teh mau ledok euy. Eh, bisanya. Huh, gak jalan, eh. Aduh, dia. Dedong, eh sia maledog lain ka aing. Aing goblok tadi kan nu maledog. Saha teu nu maledog? Teuing euy. Aduh. Tapi aing. Ah, tapi mahal murah gua. Sia maledog lain. Lain. Jing, sia saha nu nyumput na, na kelapa eta lah. Mana nyumput? Tuh na tengah. Ngapain lain bio? Berita. Gede sia. Tolak ka dieu. Ih, bangkong. Ih, bangkong. Mang, atuh naon ieu, Mang? Diboro aing. Sia nya goblok ge dan mah beta. Lain, Mang, lain. Kram, kram, murah angkat tuh urang jebarkeun ke mangan buru lah. Ayo ayo lah ayo lah. Anjing sia goblok. Potong lah. Anjing, cut. Hiji, Dua. hiji, dua. Ya. Makan anjing. Yo, mana tangan lo? Goblok, Tah, ngomong tah. goblok anjing. Wah, sia ku aing bejakeun sia ka si Sabuy jeung si euy sia. Cik bejakeun ka si Sabuy ge, sieun aing ku si Sabuy jeung Cuis mah, tapi cek si Dedeng kita. Eh, ku aing bejakeun sia ka Ciit jeung si Sabuy sia ku aing. Boy, boy, boy. Hah. Naon Jang, tumben maneh ka dieu rek naon? Boy, aya Ceuis teu? Eueuh Jang, Ceuis mah. Ceuis mah keur turnamen eta baseball. Emang aya naon kitu? Oh, kitu nya, Boy. Eh kitu Jang. Mana nyawa tuh euy disiksa ku barudak. Maneh sisa ku saha ieu teh, ku budak saha? Ku barudak si Dedeng jeung si Ikram. Nah, makanya jeung bisa disiksa ku budak si Ikram jeung si Dedeng. Emang kumaha kitu? Tapi ra boy aing teh maledogan nu nguseup ya teh. Nah, atuh sia make dibaedogan batu keur nguseup teh. Terus dia teh ngomongkeun maneh jeung Ceuis. Ngomongkeun dek jeung Ceuis. Emang eta si Ikram jeung si Dedeng ngomongkeun kumaha kitu Jang ah? Boy, cek si Dedeng teh maneh teh jangkung, nya hirup, nya hideung, nya lutung cenah. Dibalik deh Sujang ah, eta si Dedeng nyebutan Sabuy ya. Kuat hideung cenah nya jangkung, kos lutung. Wah balik si Dedeng. Di mana Jang? Enak si Dedeng. Aslina boy, aing teh bohong boy. Mending urang susul yuk. Wah itu Jang urang susul lah borak teh. Yuk, yuk. Ieu dek kela ek mau heula ieu. Moal jukut ieu. Ah. Jukut ya. Eh Jang, di mana teh? Oh, itu tuh. Itu. Urang bedog masih Dedeng eta mah, nu genut teh. Gimana teh Jang buraknya ya? Tuh. Asli. Asli. Eh, dek, dek, dek. Itu sawi dek. Tuh, ah, sia kehead. Bejakeun ku aing. Ah, dek ku aing sia tadi geus ngomong. Ah, awas lah, awas, awas. Ih, awas. Bejakeun sia. Ah, iya geuningan Jang budak teh geus baraliknya. Oh, tah. Tadi sia keram, deung jeung sia ka dieu. Aya naon teh, Boy? Oh, ada sih teh. Dudukeun, dudukeun. Ari Jang sia. Tadi teh kumaha ngomongna teh si Dedeng teh ka ngomongkeun ka uing teh? Ya jangkung, nya luhur, nya hirup, nya lutung, nya hideung. Aji, sia Deng beneran ngahina aing ha. Sia Kram goblok teu ngahina aing ha. Naon deui ka henteu Buy. Tadi ge si Dedeng teh ngomong teh kieu cenah. Lamun aya si Sabuy jeung Ceuis ngaliwat ka dieu cenah kudu we kaek dirempet dua cenah. Waduh, kita muding Ya aduh cenah naon rek dibaledog ku batu badag cenah eh. Mana aya teh nunjuk batu badag eh. Tadi naon sia udah? Hah? Tadi naon? Tadi mah kurang. Ah, kayak ngaku we ket. Tuh si Ujang ge nyahoeun. Gara-gara maneh. Oh, gitu sia teh nya Deng ha. Oh, gitu tuh anget teh nya sia teh nya. Eta itu jeung si Ujang cenah ngomongkeun Ceuis cenah jeung Sabuy cenah. Ka dieu sia Deng, ka dieu. Henteu Boy, henteu Boy, si Ikram mah Ah, bohong. ket buru ari kitu si Sabuy ge. Naon? Buru ka dieu sia. Naon? Sia tadi ngomongkeun aing bener lin. Henteu, waduh. Oh, sia. Sia jongkok. Jongkok sia. Bisa kumaha? Jongkok. Kumaha jongkok teh? Sakitu teh. Oh, gitu. Gitu. Nyaran pan saeutik. Anjing. Bawa dah. Sia kayak. Gampang ieu goblok. Gampang teh. Berat. Ya ngomongkeun aing sia hideung, nya sia ge hideung, ge nya hirup, sia ge nya hirup. Oh, hirup atuh. Jang, siksa Jang. Anjing. Anjing jelema teh euy. Sia ge sarua da Ikram nya. Mah, mus aing mau jemput ieu ah. Ieu ieu bawa sekalian ieu. Ah! Ieu bawa ieu. Aduh, eta Dedeng mana kunaon bantuan mah. Bantuan, bantuan.